Mangpirang kegiatan dikokolakeun pikeun ngabuburit atau ngamangpaatkeun waktuna ngadago buka puasa. Salah sahijina ku cara ngalakonan lomba sora manuk anu diiluan ku komunitas Kicau Mania Sabandung Raya. Eta kegiatan anu jumlahna leuwih ti 20 kelas teh diiluan ku para anggota komunitas anu teu diwatesanan ti kota atawa kabupaten Bandung Wungkul tapi oge kota sejena. Dinamprona manuk anu tandang teh rea pisan jenisna kawas leopard, kenari, murai batu, kucak hijau, kacer, tepi ka sogon jeung cibleuk. Sanajan kungsi hujan gede kira sajam, tapi eta lomba teh tetap lumangsung kelawan ceuyah anu karareanana peserta dina kelas leopard jeung murai batu. Ari pangna kitu pihak ngokolakeun muka eta dua kelas pangreana turta kapasingkanan dua lapang gantangan khusus manuk ocehan jeung leopard. Eta para Kicau Mania nembrakeun dirina ngahaja ngadegdeg ka Kabupaten Bandung pikeun ngabuburit bari nyalurkeun hobina jeung timna. Kontes burung sambil ngabuburit, Om. Kenapa pilih kontes burung ngabuburit, Mas? Pertama ya hobi. Kedua ya kalau misalkan masuk ada juara lumayan lah buat hati, Mas. Oh, ini dalam rangka ngabuburit sambil kontes burung biar enggak bosan. Kenapa milih kontes burung? Soalnya burung itu hobi saya dari kecil. Emang berapa hari sekali, Mas? Biasa kalau di bulan puasa kayak ini. Kalau di Sulaiman tiap hari, Om. Tiap hari bulan puasa. Ngabuburitnya di sini tiap hari. Iya, setiap hari saya ke sini. Acara ngabuburit. Bulan puasa kan. Ngabuburitnya apa aja? Apa bentuknya apa ngabuburit di sini? Gantang. Ada gantang burung. Kontes burung ya? Kontes burung lokal. Oke. Dina bulan Ramadan kiwari mangratus-ratus pecinta atawa anu ngararesep manuk saban poena datang ngegegekan arena kontes anu aya di area Lanun Sulaiman pilakadar keur nyalurkeun hobina sekaligus ngadago waktu buka puasa. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.